Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad atau ofisial di mana wai ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci, urang ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Geot bagian anuka 87. Ieu dongeng si Geot mangrupikeun buah karyana Kang Heri Supriyadi di palihan Cianjur. Kangge Kang Heri Supriyadi ngaturkeun rewunuhun laksaketik kabingahan. Rehna parantos ngintun ke naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official. Mudah-mudahan Kang Heri Supriyadi kalih keluargi khususna umumna sadayana kaum mitra anu satia satuhu ngabandungan ieu dongeng. Salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan, mulus rahayu berkah salamet. Dipeparin kaberkahan dina milik rizkina dina pakasabanana, salit sing mahi seueur sing nyasa. Sumangga kanu teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot, sarang langkung sumangat deui kasih mamang dina enggoning medar ieu dongengna. Ning hilap di like di komennya anu saseueur-seueurna. Sabab lainna naon mamang masuk bingah gitu. Upami maosan komentar-komentar di para wargi sadayana teh. Langkung bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampilnya, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueur lainnya media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Mangga di-share, share, sor anu saseueur-seueurna. Supados langkung seueur deui anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos, sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Geot bagian anu ka 87-na. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simutna, pagan heula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung-dung, des! Para wargi sadayana, si Geot mancegeun patekadanana jerut turun tina pangsareanana sarta kebat lumampah kaluar ti jero rohangan. Bade ka mana jang? Tanya prajurit anu keur bagian jaga mangsa pasang rok jeung si Geot anu kaluar ti kamarna. Hoyong niis di taman, Kang. Nuju sesah mondok abdi mah ya teh Kang. Nah bari direncangan atanapi moal jang. Ah hatur nuhun Kang ah tekeda. Wios bade nyalira wae. Oh mangga tuh upami kitu mah jang. Upami priyogina naon mah calukan we nya akangnya. Tong asa-asa deui jang. Hade pisan si keprajurit anu keur kabagian jaga teh. Teuing dumasar kana parentahna Prabu Purwita sugan teuing kumaha. Sanggeus nunuhunan sarta amitan gancang bae si Geot muruk ka taman anu pernahna aya ditukangeun wangunan karaton. Sok sanajan dina kaayaan peuting sepi jempling eta taman teh masih keneh katempo kaendahanana. Debubuhan kacaangan ku sinar obor anu narancep di ditu di dieu. Sanggeus culak cile, gek, si Geot diuk dina hiji batu anu nemprak. Pikeun sakedapan mah, matana timbang gular giler, si ganu keur nitenan kaayaan eta patempatan. Jung, gajleng les! Sanggeus pangrasana taya anu nganyawankeun mah,
kalayan ngan ukur dina sakali gerakan. Sanggeusna ngagajleng mapakan benteng karaton. Cirim si Geot langsung ngiles si Ganu diteureuy ku blegbegna peuting. Sedengkeun di sejen tempat, ari nyimawar ireng jeung si Suta, harita teh masih kene ngahep-hep ngadedempes dina tempat panyumputanana. Kesel uing mah Nyai. Si Suta ngareret kanu jadi guruna. Ah, maneh mah tara sabaran pisan Suta. Daguan heula sakeudeung atuh. Nepi ka si Giotna geus bener-bener tibra sarena. Kaburu tunduh atuh uingna oge Nyai. Lah, sia mah kawas. Buta, gebeg. Boh nyimawar ireng, pon kitu deui si Suta, lain deui ngagebegna. Mangsa ujug-ujug aya nu nyarita kitu di tukangeunana. Acan mah leungit karuas anu samemehna. Mangsa meh bareng ngalieu kana datangna sora. Nyimawar ireng jeung si Suta nepi ka pating narenjak deui. Sabab kira-kira kurang leuwih tina 7 depa jarakna. Katembong aya dedegan lintuh bayuyuh anu keur ngajegah. Si Geot geuningan pamiarsa eta teh. Teburung bijil geuningan sia teh Geot. Nyimawar ireng si Ganu hayang nyumputkeun karuasna, sanggeus leuwih ti heula malikeun awakna. Aya kapriogian naon pangnati sonten mula nalingakeun abdi teh nini. Lamun dina kayaan beurang mah geus pasti tembong karuas dina paroman Nyimawar ireng waktu harita. Mangsa ngadengi kekecapan si Geot anu samodel kitu teh. Tetela geuningan ari si Geot mah geus apaleun mangsa dirina ti sore mula keur aya di dinya bari nalingakeun manehna. Kenging gandeng teuing ah Nini. Bilih kadarang ngumuan ku para prajurit anu di jero anu nuju jaraga Nyai ah. Ulah seseurian jiga kunti. Si Geot ngeureunkeun anu keur seseurian. Kurang ajar sia. Nini wae sia nyebut teh. Memangna aing geus katempo siga Nini ha? Disentak kitu teh, ari si Geot mah malah ngeuh ka iseuri siga anu ngeunaheun pisan. Goblok. Bisa nempo wujud aing anu sabenerna kitu carana mah ieu mangkluk teh. Ah, asa mustahil. Kitu gerentesna hate Nyimawar ireng sajroning neuteup si Geot anu masih kene seseurian. Kela. Lamun ngajak galungan di dieu nyasarwa bae jeung masrahkeun diri ka pihak Purajaya atuh Nini. Ceuk si Geot mangsa si Suta geus rek sagajleng-gajlengan pisan pikeun ngayakeun panarajang ka dirina. Langsung ngarti kana maksudna meureunan. Dikitukeun teh si Suta mah gancang bae ngareret kanu jadi guruna. Si Ganu menta kamandang ngeunaan pipetaeun anu sakuduna. Lah, ulah loba kasieun teuing gancang podaran Suta. Nyimawar ireng si Ganu geus kagok asom. Si Geot timbang unggut-unggutan sarta rutret kanu duaan. Gua jelang semuk. Barang jeung gorowokna sanggeus aya parentah tinu jadi guruna mah langsung bae si Suta ngagajleng muka panarajang anu munggaran. Peureup si Suta anu dumadakan ngagebur hurung di bulan ku sinar beureum nyuruuk lir kilat rek nembrag dada si Geot. Kilak plos. Bubuhan geus aya gati saanggalna. Mangsa panarajang anu jadi lawan geus rek keuna pisan kana sasaran. Kalayan sakilat si Geot ngagiwar ka belah kencang. Sangeplosna peureup lawan, gancang bae si Geot oge ngasupkeun tonjokan kana kekemplong si Suta. Lepsiut. Gilak seak semu. Teu cileureun,
kalayan dina gerakan anu para gesit nah gancang si Sutang ngagilakeun awak nah sarta nu saterusna mah suat siet ngayakeun runtuyan para rajang anu leuwih ngabahayakeun tibatan anu tadi. Wut seak sebuk gilak plos gajeleng julali des kedung des antuk nama anu galungan di eta patempatan teh lumangsung kalayan para pisan ragotna. Buah si geot puan kitu di si Suta pada gesit enggoni ngerahkeun jurus-jurus andelanana sarta seetik oge si Ganu teu kapangaruhan ku mongklengna kayaan peuting dina mangsa harita. Sedengkeun ari nyimawar ireng kita tadi oge si Ganu can hayang milu makalangan malah nempokeun be bari ngajantang dina tempat nangtungna. Bener-bener geus aya dina tingkat anu luhur kamampuan eta mangkluk teh. Hebat oge. Gerendengna nyimawar ireng mangsa nempo kacepetan gerak si Geot anu mampu ngimbangan muridna. Seot burinya aing jelang. Sabot kitu ti awang-awang ujug-ujug pating si Rorot puluhan sinar beureum sarta atuk nama jeruk jeleng jadi puluhan prajurit jerakung badag anu ningker eta patempatan. Nempo kitu nyimawar ireng oge gancang waspada. Sapasang panona cingceng nitenan puluhan prajurit anu geus pasti aya di pihakna kerajaan Purajaya. Caricing ulah wakapi pilun ngayakeun tindakan keun we kuring nu makalangan heula prajurit jerawokna si Geot sajroning babaricetan enggoning nyingkahan runtuyan panarajang ti si Suta. Curela kalayang cele meh barang pisan jeung rapetna deui bibir si Geot ka eta patempatan peting jorelat welasan jirim anu tetelan nyedang ding kipatih kitangul sewu sarta abdi dalem anu sejena eta teh. Aya naon ieu teh nyai? Kipatih rutret ka puluhan prajurit anu jarangkung badak anu geus leuwih ti heula ngajarga di dinya. Daing kipatih ngancuk Jang Geot mah ulah wakap pipiluun ngayakeun tindakan cenah kipati. Dina mangsa kipati kertumanya kapuluhan prajurit goib ari paneuteup nyedangding jeung kitangul sewu katut anu sawareh nama malah museur kadedegan awewe anu puhara gelisna anu tayalian nyimawar ireng teh. Maneh geningan mawar ireng rek naon pangna jor-joran ka dieu mawar ireng? Tanya kitangul sewu bangun anu geus wanohun pisan ka nyimawar ireng. Batan nembalan nyimawar ireng timbang dulak delek di barung ku gudad gadeut sarta nu saterusna mah malah museurkeun deui paneuteupna kanu keur ragot galungan. Cicing heula kaula oge hayang nyaksian kamampuan si Geot. Cicing ulah wakamaraju nyidangding guragiru ngahulag mangsa kitangul sewu rek ngojengkang saja nyamperkeun nyimawar ireng nya langsung kahudang amarahna sigana mah eta aki-aki teh timbang bisa nyabar-nyabar maneh we kitangul sewu oge ari aya panyarek ti nyidangding mah sabot keur kitu burudul ratusan prajurit murudul disusul ku pating Jorelatna Prabu Purwita Prabu Pancar Kusuma Kiraksa Jang Jaya Katut Abdi Dalem anu sejena kayaan di eta patempatan oge jadi caang ayeuna mah bubuhan loba prajurit anu marawa obor boh nyidang ding pon kitu deui anu sejena gancang bae nepikeun omongan si Geot sangkan tong wakap pipilweun ngayakeun tindakan. Nyakeun bae atuh kurang tempokeun we heula ayeuna mah kumaha cenah satuluyna Prabu Purwita rutret kana diajak ngomongna. Semuk sedengkeun di pakalangan si Suta nu kiwari sakujur badana
Geus di bulan ku sinar beureum ka tembong keur nonjokeun peureupna. Siga anu hayang ngabejadkeun sirah si Geon. Lepros! Panarajaan si Suta kapaksa ngan ukur ngahakan tempat kosong. Mangsa si Giot gura giru ngelokeun sirahna. Yak, seak, semuk, semuk, hiuk! Sangeplosna panarajang anu bieu. Kebat bae si Suta nyusul tepus kuruntuyan panarajang anu sejena. Boh anu mangrupa tenggelan, pon kitu deui anu mangrupa tonjokan. Suku jeung leungeun meni butbet nyalamberan sakujur badan si Geon. Tapi masing dicecer ku panarajang anu sakitu merudulna. Ari si Geot mah masih keneh bisaeun nyingkahan. Nepi ka hiji oge panarajang lawan teh tayan ukeuna kana sasaran. Seak si Suta ngababadkeun suku narek nuar bincurang si Geot. Gajleng jurelat jurelat cereh. Sakila si Geot ngagajleng sarta jujurelatan ngajauhan heula nu jadi lawan. Nepi ka antuk nama ajeg deui dina kayaan nonggongan nyidangding jeung anu sejena. Perkawis ieu pasrakeun bae ka abdi nyama. Upami anu nini-nini diraponan bakal riweuh. Margi bakal nekat ngerahkeun naga anu janten kukutanana. Nya balukarna baris nimbulkeun karuksakan sareng nimbulkeun korban ratusan nyawa di ieu karajaan mah. Ceuk si Geot bari neuteup, bari paneuteupna mah anger museur ka si Suta. Nyimawar ireng sigana mah nini-nini anu dimaksud ku si Geot. Boh kita ngule sewu, pon kitu di Prabu Purwita. Katut anu sejena, timbang silih heret be, mangsa ngadengi kekecapan si Geot anu sarupa kitu teh. Teu nyangka meureunan yen si Geot oge geus apaleun kana perkara anu sabenerna. Yen nyimawar ireng teh mampu ngadalikeun ratusan naga. Geujleng jurela, celek. Tekungsi ngadaguan jawaban ti nyidangding jeung ti Prabu Purwita katut anu sejena. Geus kitu mah gura-giru bae si Geot mah gajleng sarta jujurelatan. Nepi ka antukna mah pancuh deui di hareupeun si Suta. Gancang podaran Suta, podaran. Jorokna nyimawar ireng siga nu teu sabareun pisan. Si Suta ngadenge komando tinu jadi guruna harita reup peledug sanggeus peureum heula sakedeung teh si Suta dumadakan robah wujud jadi haseup hideung anu pohara kandelna. Wer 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 haseup hideung. Bekililah mingkin ngagedean sarta ngabulen awak si Geon. Wush gelebug balukar haseup hideung anu muter sakitu gedena. Angin oge dumadakan pating gelebug disabudeureun eta patempatan. Nepi ka pating garingeuh sararea oge anu araya didinya. Ati-ati Geot, waspada Geot. Jerokna nyidangding siga anu melang. Nya, hati-hati Jang Geot, sing hati-hati. Prabu Purwita pepiluun nembrakeun ka hariwangna. Murinyai. Di tengah-tengah haseup anu muter ka tembong aya buleudan sinar bodas anu puara ngempurna. Wush. Wush. Wush, perepe, perepe, parala, juluger, juluger, geleger. Balukar tina pagesekna sepideung jeung sinar bodas. Nepi ka nimbulkeun sora anu pating perepet, pating paralak, pating jeleger pohara tarikna. Wer. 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 Wush. Sanggeus aya kana sababaraha kedapanana. Antukna mah haseup anu asalna hideung teh robah kelir jadi beureum. Sarta muterna oge jadi leuwih tarik batan samemehna. Mundur. Sarerea mundur, mundur bahaya, mundur mundur.
Kipati guragiru mere komando ka prajuritna sangkan rada malundur ngajaruhan pakalangan. Sabab tina haseup beureum anu keur ngabulen sarta pagesek jeung sinar bodas ngaluarkeun hawa panas. Ngaluarkeun hawa panas anu para pisan nyongkapna. Bakatku panas-panasna. Rurungkunan oge nepi kaloba anu tarutung sarta antuk nama pating kirete ngabebelah. Wrrr. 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 Wush. Burinyai. Beledak. Celegir. Celegir. Paralak. Geleger. Telila antarana. Antuk nama sinar bodas anu keur dibulen ku haseup beureum teh siga anu bitu. Nepi ka ngabledag tur ngegeleger para pisan tarikna. Sarta sinarna mancawura ka mana-mana. Langsung pareum puluhan seuneu obor dina ceklan para prajurit oge. Angin anu asal ngagelebu dumadakan jempling sapana harita. Dapugo oge haseup beureum anu muterna langsung ngilas teuing ka mana. Nyingraikeun angin jeung mareumkeun obor-obor anu narancep di sisi-sisi patamanan kerajaan. Dina kayaan eta patempatan anu dumadakan poek. Timbang pating polohok bae pikeun sakadapan mah sararea anu aya di dinya. Sanggeus puluhan obor disareudeut deui. Katembong si Giot keur ngajanteng dina sisieun palataran anu deklok poara gedena. Di tengah-tengah taneuh anu dumadakan deklok eta, katembong si Suta oge geus ngajoprak teu walakaya. Kalayan pakeanana anu geus rangsak meh teu mangrupa. Ari tina perkara pakaian mah si Giot oge sarua nepi ka rawek compang-camping sarta semutar utung. Tapi masih keneh bisa nutupan kan oratna jeung dua gogorengna. Suta! Suta! Nyimawar ireng siga nu puara pisan ruaseunana. Si Giot jeung anu sejena mah timbang nareuteup nempo kitu teh. Kurang ajar. Rasakeun sia wawalas ti aing Giot. Gajleung kalayang, cle. Kalian siga nu hampang pisan dina tungtung kecapna teh. Harita kene nyimawar ireng ngagajleng ngadeketan si Giot sertangan ukur dina sakali gerakan oge geus ngajega deui di hareupeun dadegan budak lalaki anu lintuh bayuyu anu rek disanghareupan ku dirina. Caricing tempukeun we heula ayeuna mah bisi si mawar ireng nekat ngerahkeun naga kukutanana lamun diraponan kuloban mah. Sok cari cinghela, urang tempokeun ka taksi muar ireng, kumaha cenah satuluyna. Ceuk Prabu Purwita, mangsa nempo kipati jeung anu sejena geus rek pating garajleng. Kapakalangan. Nya, ingeten keneh kana kekecapan si Giot meureunan mata kitu oge ari Prabu Purwita mah. Sabab lamun nyimawar ireng nepi ka ngerahkeun naga nama. Geus pasti palukarna mata kriweuh ka sarerea. Ari dihulag kunu jadi raja mah kabeh oge taya nu wani ngabangkang. Gancang bae pating larengkog jeung malundur deui. Sarta antukna mah timbang nareuteup ka tengah-tengah pakalangan. Modar sia koplo, dasar budak buta. Modar sia. Hop, hiya! Gajleng seak semuk-muk-muk-muk-kiuk. Dina kecepetan gerak anu meh ayatilu tikelenti saluhureun si Suta. Langsung bae nyimawar ireng ngayakeun panarajang anu munggaran. Kuku-kuku leungeuna anu dumadakan ranggoas. Disabetkeun rek megatkeun urat beuheung anu jadi lawan. Dina kayaan rada ngagebeg alatan gerakan nyimawar ireng anu sakitu cepetna. Gancang bae si Giot nyingcet ka belah kencah. Tapi karek mah awakna robah, kuku-kuku nyimawar ireng geus mapag deui rek nulih bietis.
Gajeleng si Geot. Buragiru ngajawel nepi ka mapakan sirah lawan. Siga nembung mereka sempatan gerak. Tina kayan musuh keur ngalayang keneh teh. Gancang bae nyimawar irang nyusul tepus. Kuruntuyan panarajang susulan. Siak semuk sungguk siet gila curali plos plos. Runtuyan panarajang nyimawar ireng masih kene bisa disingkahan ku si Geot. Sok sanajan antuk nama si Geot kudu mebetkeun awakna kana lemah. Lep siut geblu gurentel gurentel. Si Geot guragiru gugurentelan ngajauhan lawan. Siga nu hayang neangan heula lolongkrang pikeun gerak. Untungna teh deui. Sanapakna deui sukuna kana lemah. Nyiwar ireng oge henteu langsung ngayakeun panarajang anu saterusna. Lumayan oge geningan ka becus ya teh budak gendut. Ceuk nyiwar ireng mangsa si Geot geus pancuh deui di tempat nangtungna. Tekung sinembalan. Si Geot mah timbang malik neuteup kana jadi lawan. Tapi aya nu rada beda tina teteupanna teh. Dina mangsa harita mah sorot panon si Geot ka tembong semu kosong. Teuing naon anu keur dilakukeun. Hayu siah maju koplok, maju. Sikap jeung kakacapan nyimawar ireng estuning pinuh ku panangtang. Kalayan sorot panon anu ka tembongna geus biasa deui siga asalna. Si Geot mah timbang nyerengeh semu unggut-unggutan. Gog ngadon nagog heula. Ngarongkong kai anu ngagoler. Sarta gedena kira-kira saluhureun pigeulangan. Belawar. Si Geot maledogeun eta kai. Mangsa kira-kira dua jengkal deui rekeuna kana beungeut nyimawar ireng. Sakilat nyimawar ireng nyabetkeun kukuna. Siga nu dicacag ku pedang. Eta kai teh langsung baruntung jadi sabaraha bagian. Nepi ka patinga renjak sareng oge nempo kitu mah. Agong budak sia. Make jeung buludag baledog sagar upa deuleuh. Cek nyimawar ireng sanggeusna seuseurian. Naon asahanana eta tanggai teh nini? Manis seukeut kitu geuningannya. Jigara gaji mesin. Si Geot malah ngalonye. Montong loba bacot keet. Gajang maju sia. Dikitu kente, ari si Geot mah malah surangah serenge. Geheul meureunan, langsung bae nyawar ireng gajeleng sejang ngayakeun deui panarajang. Oh, iya! Gajeleng curelat sukses sia. Nyawar ireng nyabetkeun deui kukuna, siga nu hayang mesek beungeut lawan. Lah, si Geot gancang lauk sarta sekaligus ngayakeun panarajang balesan. Ku jalan nonjokeun peureupna kana palebah kakemplongan nyimawar ireng. Gila! Nyimawar ireng gancang ngagiwar. Anu saterusna mah muterkeun awakna sarta sakilat nyabetkeun deui kukuna kana beuteung si Geot. Lamun teu kaburu nyingcat mah aya bahan budal badel pejit si Geot teh. Oh, iya, siak! Nyimawar ireng nyusul tepus ku panarajang anu masih keneh mangrupa sabetan-sabetan kuku-kuku leungeuna. Anu seukeutna geus kabuktian tanding pedang. Siak wut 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 gila curalit semu plos plos plos. Antuk nama galungan di eta palataran. Anu disaksian ku ratusan pasang panon. Lumangsung deui kalayan leuwih ragot batan samemehna. Boh nyimawar ireng pon kitu deui si Geot. Pada-pada ngetrukeun kamampuhanna. Ngetrukeun ilmu gerakna sewang-sewangan. Geus bener-bener beda ieu mah jurusna oge. Boah. Ah, piraku keta. Gerentesna hate nyedang di mangsa nintenan jurus-jurus anu keur diulinkeun ku si Geot. Hah, hiyaaat! Kadenge nyimawar ireng hade teh ngajorelat deui bari nyabetkeun leungeun kencana kana bincurang si Geot. Gajleng. Si Geot gancang leuncat sejanjingkahan panarajang lawan. Memang bisa kasingkahan ari sabetan kuku kenca nyimawar ireng mah.
Ngan karek masuk ku si Geot naik sajengkal. Ranggoasna kuku-kuku leungeun katunyi mawar irang, ujug-ujug geus nyuruk ngarah kana dadana. Samuk kabres. Geus teu bisa disingkahan deui. Antuk nama kuku jeng ramu-ramu leungeun katunya war irang ngagabres pisan kana dada si Geot. Si Geot timang bisa ngaheungeu nahan ka nyeri. Panona nepi ka burial bunceli sarta sapasang leungeuna timbang bisa rugap-ragap kana awak anu jadi lawan. Geot, Geot. Jeng Geot, jeng Geot. Jang, jang Geot, astagfirullah, jang. Buh nyidangding, pon kitu deui jeung Prabu Purwita katut anu sejena. Lain deui pating rarenjagna. Mangsa nyaksian kajadian anu sarupa kitu teh. Sedengkeun ari nyi mawar ireng mah malah lalenggakan seuri kalayan paroman beungeut anu katembongna sugema pisan. Tapi dina kayaan keur kitu, ujug-ujug. Waktos nah kabujeng seep wadia bala ate ofisial keun atunya idongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana hayu ah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.